Ya sebenarnya mah sinyal kayak ya ibaratnya menang temenang ya lotnya. Menang temenang sebenarnya. Cuma kan aya lagi ya sebenarnya namanya. Memang terutama kudu nama kan jelema heula anu disiplinna. Nah, jelema heula anu disiplinna termasuk pengguna HP. Nah, urang kanekesna gitu kan itu kan. Nah, tidinya lamun urang kanekesna geus rapi, eta kakarak urang tapi carana kitu lain cara misalkan nenden panangkal di wilayah kanekes. Carana jadi otomatis nu aya ruksak. Teh otomatis nu aya nu ku kami dititipkeun teh di esian benda lain soalnya bahasana kamari teh eta nek neudeun panangkalna cenah di ditu cenah. Tapi pakai alat tenaga surya lamun cek salah mah gitu. Alat Supaya ulah aya sinyal. Supaya ulah aya sinyal. Gitu cek saya teh lamun masalah HP mah nya ibaratnya emang teu meunang cuma doang kieu contohna urang Islam sabarna teu meunang maksiat. Tapi kan loba oge nu ngalarang eta kembali ke pribadi masing-masing ya olotnya gitu tah. Kembali ke pribadi masing-masing. Makana sebenarnya kami ge gitu ku hayang nama ngagemblengna teh jelema heula ayeuna kieu masalah boga HP can pernah diizinan ku kokolot. Tapi aya kabijakan lamun keur boga teh teu sabade diruksak kan. Nah, nu penting terutama dipakena eta dipake berguna. Bener. Nah, teman-teman jangan lupa tonton channel YouTube Ai Astaman. Welcome to Baduy, welcome to pernikahan dari Marsha. Ulah poho subjek. Jadi kamari eta sebenarnya hayang eueuh sinyal eta lain di baduy luarnya. lain. Tapi di baduy jero. Baduy jero. Baduy jero. Tah cekolot. Sabar titik doang. Sabar titik. Karena di baduy jero ieu geus aya sinyal nya. Aya sinyal ya. Bahkan lebih bagus daripada di dieu. Baduy luar. Nah, jadi baduy luar mah ya sebenarnya mah aya sinyal kayak ya ibaratnya menang teu meunang ya lotnya. Menang teu meunang sebenarnya. Cuma kan aya lagi ya sebenarnya namanya. Memang terutama kudu nama kan jelema heula anu disiplinna. Nah, jelema heula anu disiplinna termasuk pengguna HP. Nah, urang kanekesna gitu kan itu kan. Nah, tidinya lamun urang kanekesna geus rapi, eta kakarak urang tapi carana kitu lain cara misalkan nenden panangkal di wilayah kanekes. Carana kumaha carana bisa ngarobah nu tadina luhur jadi posisinya aya di handap. Jadi saeutik gitu. Jadi lamun ayeuna misalkan di baris kolot kan teu kapikiran misalkan. Dianggapna bahwa sekaligus bisa lain panangkal bisa dirobah gitu. Ternyata ayana panangkal. Berarti lamun panangkal eta kan posisinya boga hiji benda ditenden di lokasi eta gitu. Berarti kamari eta solusina bahwa sinyal eta teh bisa dihilangkan tapi pakai penangkal deui di jero gitu nya. Oh, berarti lain solusinya. Memang solusi coba batur mah tapi bagi kami masih bisa nambah soalnya kan kieu nu mah tak ulah aya sinyal ge supaya gunung eta ulah karuksak. Wilayah eta supaya aman ulah ka eusiana naon. Lamun nek deusian panangkal berarti kan panangkalna eta kan lain tangkal jeruk panangkalna. Kecuali tangkalna pasti diteang. Pasti diteong diteang kan. Soalnya kan kitu mah ngaranna alat. Alat canggih ngaranna. Tadi diteong 2 bulan pasti ruksak. Gitu. Jadi otomatis nu aya ruksak. Teh otomatis nu aya nu ku kami dititipkeun teh di esian benda lain. Soalnya bahasana kamari teh eta nek neudeun panangkalna cenah di ditu cenah. Tapi pakai alat tenaga
surya lah mencek salah mah gitu. Alat Supaya ulah aya sinyal. supaya ulah sinyal. Ternyata lain solusinya. Namun seandainya doang gitu mah berarti ya tambah rusak sebenarnya mah. Jadi bingung kami mikiranan disebut tambah rusak dah. Dan can bisa nyebutkan dengan ruksakna kita tapi lamun menurut kami gitu kan ayeuna pasti kan ya jadi hiji tempat eta jamureun masangna ge mal cukup kusorangan. Pasti aja lemah loba. Mal bisa dititipkan pasangkan ke orang Cibeo terkecuali tangkal jeruk tadi. Tangkal jeruk teh ya gitu. Karena memang eta neuk diteuneuna di Gunung Kolotnya, di Gunung Larangan. Sementara kan anu titikna eta anu ulah aya sinyal eta kan Cibeo Cikecik Cikartawana. Eta kan pasti di sekitar hutan lindung. Nah, eta nu jadi permasalahan dulu. Jadi kamari teh di Baduy teu aya hayang dihapuskeun teh sebenarnya lain di Baduy luar. Karena di Baduy luar samemeh gembar-gembor tentang masalah sinyal, di Baduy luar tos aya. Tos aya gitu. Ada sinyal mah cuma di beberapa titik di perbatasan-perbatasan nu caket ka perbatasan. Tapi lamun nu Baduy luar nu jauh mah sama teu aya. Kayak Cipaler, seueur lah gitu. Tapi nu hayang dihapuskan sinyal teh Baduy dalam, karena di Baduy dalam di beberapa titik di Baduy dalam terus aya sinyal ayeuna. Nah, kumaha solusina? Makanya pemerintah langsung datang. Cuma tadi teh isu Baduy mah digorengna cepet. Baduy mah begitu Baduy ya sinyal. Karena kok ieu bisa media, kok ieu bisa gitu, kok dibuka HP gitu. Karena akhirnya kabeh digoreng gitu tak ku media, ku masyarakat kan ayeuna mah digoreng gitu tak. Gitu cek saya teh lamun masalah HP mah nya ibaratnya emang teu meunang cuma doang kieu contohna urang Islam sabenerna teu meunang maksiat tapi kan loba oge nu ngalarang eta kembali ke pribadi masing-masing ya Allahnya gitu tah. Makanya sebenarnya kami ge gitu ku hayang nama ngagemblengna teh jelema heula ayeuna kieu masalah boga HP can pernah diizinan ku kokolot. Tapi aya kebijakan lamun keur boga teh teu sampai diruksak kan. Nah, nu penting terutama dipakena eta dipake berguna. Bener. Nah, tong dipake nganggur kudu dipake pangangguran. Contohna silaturahmi gitu. Terus jualan bisa menambah penghasilan. Tak gitu. Sebenarnya mah asal dipakai ke hal-hal lu positif gitu. Inti dari itu gitu ta. Ya emang ada teu meunang mah ku menurut kokolot ada teu meunang kolotnya gitu. Tapi kan aya saeutik kitu aya karinganan eta henteu sampai diruksak gitu. Soalna mun keur operasi ge diarahkeun gitu. HP teh ulah digunakan teuing tapi lamun bisa mah HP ulah dibuang tapi kudu dijual. Kan gitu kapangarana kan. Jadi kalau eta teu pernah aya rencana ngaruksak pangaboga sasaorang sebenarnya mah. Gitu. Terus kayak semacam motor nu dibeulem teh. Nah, eta ge sabenerna mah meuleuh motor teh kan eta sabenerna mah eta mah lain hukumna, eta mah adatna sabenerna mah. Adat. Sabenerna kan teh pelaturan adat mah sabenerna mah boga batur eta ulah diruksak, sabenerna kudu dielingan. Soalnya kan kita diperingatan soalnya jelema eta moal beres kudu diruksak. Beres lama ku sadar hati nuranina. Jadi tapi orang segede kokolot gitu ulah boson pesen ka hiji jelema eta ngobrolan supaya jelema eta kumaha carana supaya jelema eta sadar. Karena doang ibaratnya kolot mah ka anaknya. Eta ka mana gitu. Nu bengal kanu komo nu nurut mah nya. Kanu bengal bege kolot mah tebe sayang gitu. Contohna dong di kitu dulu. Gitu. Jadi masalah perkawis sinyal nu ditaroskeun terus menerus ka disudutkeun terus ke masyarakat Baduy termasuk imbasna bigi oge beunang kok cenah bisa pakai HP bisa ieu video padahal geus ngomong berkali-kali tapi karena gejalemanya macam-macam nu can apal gitu tah. Ya, jadi nu hayang dihapuskeun teh di Baduy dalem gitu. Jadi di Baduy dalem teh ayeuna ieu aya sinyal. Sinyal tiba-tiba karena mungkin deket karena perbatasan jaringan di nu aya di Cijahe gitu karena deket ke terminal lot ya. Lamun di dieu mah ibaratna doang Ciboleger ka Kaduketuk hiji gitu kan. Emang karena bagus gitu. Komo di daerah itu kan pegunungan. Nah, gitu. Nah, dulur itu konfirmasi ti Olot
Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaatnya. Jangan nutup paham bisa paham tentang video ini. Sakitu bae olotnya turun ya konfirmasinya mudah-mudahan bermanfaat sok nanyakeun gitu ta. Masalah HP, masalah naon tadi tuh dijelasin ke Allah. Turun sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.